Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, jadi kali ini aku mau ngeprank keluarga muntah darah guys. Jadi gimana kelanjutannya, ikutin terus, jangan dipindahin. Harus hitung 1 sampai 10. Jangan lupa subscribe. Oke. Hiji kosong. Oke. Segitu. Yang belum subscribe dulu. Jangan lupa like, comment, and share. Doain semoga bertambah subscriber. Oke. Langsung aja ke prank. Langsung. Tong dibokot ai eta na basuna kada bau ini ka sakola heula kitu itu sakola heula neng bener kan si neng sampai bedo daripada si Aru si Aru 1 tahun ke sekolah 1 tahun nih nyaho ke sekolah berarti ya ai kitu nyaho jeneng kan sekalian diringkikan kabeh budak mah di urang dari segala lode make ya mata kadang tadi gitu nang jagat ini mah diganu ada sebuah malakan mah ieu ada kembangna buahna teh kaala heeh jadi kembangna we hayu tina lamun digawe buah-buahan buahna teh maluran bae itu baik kan ya ada kan janjina eta kitu kasih itu benar porsi alhamdulillah kena awal aja nih bukan baik yang ayah beli ayah ani yang mudah-mudahan nomor buktinya kakak amprang dengan ikan akbar tadi cuma jaga ayah rumah sehatnya itu menjaga ini bisa uangnya ini ngomong ke kami tangga hari kemarin ayah sakan ulah ada mestikan itu ini teh yang bisa ngalangan teh apa ini dagang usaha ini jam kudu digarawe andi nagawe eta teh nya kudu aya dasar untuk menjaga oge ujang mah lamun bisa mah kaburuna deui eta nu mere ilmu eta saha cenah adi ge di kamar teh kita dicabut cenah lamun teu lah geus keun ke pokona mah di Mang Jaja teh Mang Jaja ayah. Ya, maksud ini kan Mang Jaja apa di Cijaluna adinya deui teh hayang di alangan pager lah ruang di pager mah sangkan geus cicing teh kumaha oge gitu. Nek digawe separi-barena korek-korek sok oge ngariung jeung anak gitu. Buka majikan bener tapi bakal balik aya bakal senangan teuing mun mawa duit teu gablek ka era meureunang berarti tanggung jawab mere kan tadi namun teu gablek ka era meureun mawa awak bae jeung baju gitu tadi teh bara coba ampang-ampang badut teh nya heueuh ting teh ngomong tanyakeun kamu aya Mang Odeng jeung ngayuna teh Tin eta Ida kamana Nono serius Nono si Ayu usaha ni anteng si Neng mani menage di ais teh dicerikan bae digawe di itu Bu Wiwi kampung main budak da anteng ai bun berang diasuh ku si Ii berang teh diwapan ku cek nyok teh mui aya naon kajeun ke ama si Ujang mah 2 tahun udah 2 tahun
budak mukete kita ayeuna terakhir ayo we. Waktu cek sok mate gawe bulan nyawa Banyak cek si Arul. bulan dagang Nih, satukan kekuatan. Umi watece wa om gawe ceniti. ngeprek Watece ge mun teu boga saaki mada ngepren nah. Ngepren cenah ngepren. Gawe. Cek si Arul mah basare ka dieu teh. Ieu mah kekuatan urang mah kudu disatukeun. Garawe cenah. Mis cenah mun eta mah urus budak cenah. Da mi mah keur kiriman we. Keur caam kene madang ngasusi neng ngasusi Arul pan Arul teh nyandang sakisa barang dar teh. Mi teh pan bisa rajin-rajinna dagang. Jadi mi teh capek teuing dagang. Naon kiriman buat teh. Hah? Mi cenah dua om cenah. Ngomong naon? satukan Arul cenah hoyong jagung can sana di kulkas. Yung potong ke nyapu gua digawe mah aduh geus mau. geus mah ieu deui hayang naon wae kajuan beas ge teu kurang meuli sakarung Naon eta? Nah, getih eta teh getih naon? nyaho eta getihan Naon? Neng Naon getihanana? eta tinu sumut Batu. Eta utah. Arul. Kunaon? ya kunaon Kunaon kasep? Hah? Minum minum teh panas yang minum. Aduh. Minum deh, minum ada minum. Ulang ada dua sekolah terus. Itu naon cek? Ngabobodo eta mah. Oke, di kayu tungkeun. Oke, prank berhasil. Segitu aja video dari Arul. Entas we. Untuk naon Arul mah. Eta mah di prank. Oke guys, segitu aja video dari Arul. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan di Indonesia.